nyelain jangan anak embe. Atau kumat peninggal nikah menit sedih gitu neng. Oh kabur salaki urang karena kan ini sapoe. Oh dijodokin. Hah? Dijodokin apa kumat? Itu bobo-bohan lah lila genep tahun. Ada kaya menit kabur gitu. Buset nyawan orang keinan nangtung. Bus. Atau apaan? Sembarangan aja gitu. Dobol. Udah upah. Eh dobol eh gak boleh. Kabogo. Ente bogo. Bogo. Ini ente bogo bu, bogo mah. Bogo mah bogo. Pas malam pertama tuh mana? Ciina nanti. Eta kan nyahuan ku salaki Ciina. Langsung kabur. Nyahuan model AW ku surah mah Ciina kok kayak ngayain nyangsa. Yes! Kuat nyangsa rek itu. Saya kurang ke orang Ciina kok kuat napal Kak Udin. Oh. 2 meter setengah. Emang ayah naonan sih neng ngangsar itu? Biasa ya awe kos orang lo pada daging lewi. Hoh, daging jadi. Ini si bapak seri. Ot. Titel. Oh, moga titel. Titel. Non titel teh. Titiknya ganti. Yes. Apa maning lagunya ini? Hah? Orang dia, orang dia yang nempok turun ke handap Cina tuh. Tidak dulu. Duhai senangnya mengerti nebari duduk bersani di Pertamina. Pangantin yang kahuruan. Seremona. Nyinden, nyinden deh orang dia yang nyinden. Nyaho. Biar aku pakaian pas kita bisa nyinden. Siap. Nyinden, itu benar. Mas nyinden ya. Buset di Jakarta mah bu, kamu nggak dingin ngarandakam kuat ngalut. Anu nyawer, anu nagih. Bang emok masalah. Iya emang di Jakarta saking rame nih ya, lamun dapat tampil, karena ngareng kenek doang. Langsung duit. Buset, jelema kuat pala proketa Ramona caroplok ya Maret celeng tenggelam. Saking. Ngepen ngepen naya teh. Ngepen akan menang 2 minggu di Monas urang. Buset manggung nih. Aing tuh buka duit trek balik. Ener. Ayo, nginden, bener. Buset. Eta rekon maksudna. Buset orang sarame ge saweran koski job mahal. Oh emokna koski bae mahal mah. Eh mah mahal mah koski. Tuh bu, ieu job mahal ya emok. Lamun job, ya, job murah aya deui. Job murah mah beda deui. Orang dia can nyahun nih. Oh, mun job murah. Hayang nyaho job murah coba. Adi ya, bu, lamun orang emokna koski berarti job murah ya nya ye. Ya, gebokeun ye. Adi job mahal, ayeuna job mahal. Iya panggilan dulu, iya panggilan dulu. Kalau masih midi nih, iya hajat. Soalnya jauh dulu. Motor, abang-abang jauh dulu. Eta jauh murah. Jauh murah. Aina jauh mahal nih. Iya jauh mahal. Tuh, pokoknya bedakan bu. Tadi jauh murah, aina jauh mahal. Buset. Panganten yang nempo. Oh, can nempo. Can nempo panganten. Panganten ya job mahal. Emokna beda ya. Pak Hajat teh. Bodoh amat. Yang kan nempo Pak Hajat. Gigi nyeri. Ye, Pak Hajat yang nempo. Tidak. Kurang sih. Double tip copot. Aduh kalian satu kamu dak nan tadi. Aduh, aduh kala kampas kala apa nya? Cuma manggung mau kala apa yeuh? Nyinden. Tina lagunanya eta tolol kombinasi. Tilil. Oh, tilil. Lagu Jaipo kan tolol. Tilil. Tina lagu tilil kombinasi. Ayo. Oke, emosi. Tilil. Sinden naon sih? Tilil. Panganten di sana nara panganten lu yakti panganten aa aja ete ete deh anu pangko buset goyang gisnya ya buset bener pinter banget goyang ngeblokuk nama ya masalah gisnya lagi ele ya. Nggak ulah teh dong ayo lekan Gisel mah bener ayo di dalam deh hukuman nak tilil
orang dongkal dari anu karaset yang gak rilis dari anu bangga sor orang dongkal aturan ulah bati maju itu maju maju mau mundur itu mundur mundur hei hei ya weh yeh wah mundi kuat ngemplak di maju nggak belok kuk bener hebat ini ya. Boleh malam nganggur. Tilil. Bapak Hajat diserangan Ibu Hajat dari anu palagama. Ayah Pak Hajat, Pak Hajat. Biarkan apa nih? Tanaknya ngapain apa? Terus kadang hola ini cari waduh amat ah nah so bengkos tinggalin aduh tak pengajian kok ditimbang sih timbang cina lagi timbang buru main orok iya nyanyi nyanyi nang Mas Al, ada ke mana? Mas Ali Andin di luhur. Mas Al, almarhum. Modar berubah terus. Mas Al almarhum. Ayo, berhubung. Ya, nggak sengal lolong. Kita si Andin. Aku nongeng. Kurang kamar sih kalau buntung. Enggak sih itu kabe. Lah racunan. Lah racunan. Lah diracun gue sih. Hah? Kusi ya teh. Si Randy. Kalian kusi Elsa lain. Lain si Elsa mah buku hayangan si Andin paeh. Itu kok kesel-kesel kena si Elsa nya. Pokoknya mah status di WA orang, lamun tos isa ge. Anjing mah si Elsa tuh temuran modal. Eta lah jauh aing. Hah? Bisa tuh ngomong si Elsa. Ngomong si Elsa kumaha sih? Ngomong si Elsa. Oh. Aing tara lah. Aing labeh wae. Nyelain jangan anak embe. Atau kumat, kening nikah meni sedih gitu neng. Oh, kabur salaki urang karena kan ini sapoe. Oh, dijodokkan? Hah? Dijodokkan apa? Entah bawa gue hana lila genep tahun. Atau kayak meni kabur gitu? Buset nyawon orang keinan nangtung. Bus. Atau apaan? Sembarangan lagi. Dobol. Oh, dobol. Eh, dobol, eh, gak boleh. Kabogo. Entah bogo. Lain ke Bogoh bu, Bogoh mah. Bogoh mah Bogoh. Pas malam pertama tuh mana? Kiinan. Eta kan nyawan ku salah kiinan. Langsung kabur. Nyawan, nah model awe ku suram mah kiinan gue kayak ngayain nyangsa. Yes! Kuat nyangsa rek itu. Set, kalau dia orang kiinan gue kuat napal kak Ubin. Oh. 2 meter setengah. Emang ayah naonan sih neng nyangsa rek itu? Biasa ya awe ku suram lo badaging lewi. Oh, daging jadi. Ini si Bapak Seri. Os. Titel. Oh, moga titel. Titel. Non titel teh. Titiknya ganti. Yes. Apa maning lagunya ini? Hah? Orang dia, orang dia yang nempok turun ke handap cina tuh. Tidak dulu. Duhai senangnya mengerti baru duduk bersandi di Pertamina. Pertaminan pengantin yang kahuruan seremoh lah nyinden nyinden deh orang dia yang nyinden nyaho bila aku pakaian pas gitu bisa nyinden siap nyinden itu bener ya mas nyinden ya. Buset di Jakarta mah bu, kamu nggak dengin ngaranda, kamu kuat ngalut. Anu nyawer, anu nagih. Bang emok malasan. Iya emang di Jakarta saking rame nih, lamun aku tampil, karek ngareng kenek doang. Langsung duit. Buset, jelema kuat palo, proketa Ramona caroplok ya Maret celeng tenggelam.
Satinggal. Ngepet ngepet naya teh. Ngepet akan menang 2 minggu di Monas urang. Wes manggung eh. Aing tuh boga duit rek Bali. Ayo, nginden, nu bener. Boses. Eta rek pan maksudna. Buset urang salah rame geus saweran kos kieu job mahal. Oh emokna kos kieu bae mahal mah. Aing mah mahal mah kos kieu. Tuh bu, ieu job mahal ya. Emok kos. Lamun job murah aya deui. Job murah mah beda deui. Orang dia can nyahun ya. Kalau mun job murah. Hayang nyaho job murah coba. Ya, boleh mun urang emong na kos kieu berarti job murah ye nya ye. Ya, kebokeun ye. Tadi job mahal, ayeuna job mahal. Ieu panggilan dulur, ieu panggilan dulur. Kalau si Midi ni, ye hajat. Soalnya job dulur. Abang-abang job dulur, eta job murah. Aina job mahal, neng. Yo, job mahal. Tuh, pokok bedakan bu. Tadi job murah, aina job mahal. Buset. Panganten yang nempo. Oh, can nempo. Can nempoan panganten. Panganten ya job mahal. Emoknya beda yo. Pak Hajat, neng. Bodoh amat. Aina nempo Pak Hajat. Gigi nyeri. Ye, Pak Hajat, aina nempo. Tidak. Kurang sih. Double tip copot. Atau kalian ke tukang mendekan tadi? Udah kalah kampas kalapanya semua manggung mau kalapa yuk ayo Inden. Tina lagunanya eta atolola kombinasi tilil oh tilil lagu jaibu kan tolol tilil tina lagu tilil kombinasi ayo pake emosi Tilil panganten aa di sarangara panganten ee uyak panganten ee aa jeung ete ete deui anu bago ei puset goyang geus ya he puset bener pinter banget gue yang ngeblokuk nama ya masalah Gisel aja ele ya gak ulah tuh hidang aja nyalakan Gisel bener ayo di dalam deh hukuman gak tilil orang dongkal dari anu karasep yang gak rilis dari anu bangkel sor orang dongkal aturan ini kuat ngemplak ini aja mau ngeblokuk bener hebat ini aja boleh malam nganggur oh. Tilil Bapak Hajat diserangan Ibu Hajat dari anu palagama ayah Pak Hajat Pak Hajat timbang buru main orok iya yang ngiri yang ngiri yang Mas Al ngerti Mas Al Mas Al ada ke mana Mas Ali Andin di luhur Mas Al almarhum modar berubah terlalu Mas Al almarhum ayo berhubung ya nggak sih ngalah lomba pecahan si Andin aku nongeng kurang kamar sih kalau buntung enggak sih itu kabe lah racunan ah, racunan lah di racun gue sih hah kusi ya teh si Randy kalau yang kusi Elsa lain
lain si Elsa mah buku hayangan si Andin paek. Oh, itu kok gak salah-salah jika si Elsa nya. Oh. Pokoknya mah status di WA orang, lamun tos isa ge. Anjing mah si Elsa tuh nonton murah-murah. Eta aja wae nya. Hah? Bisa tuh ngomong si Elsa wae. Ngomong si Elsa aku mah. Ngomong si Elsa. Oh. Aing tarala. Aing nabeuh wae. Harga putong, kalau buat tari khusus nanya kurang saksikan nyata misda kebade nari jaya pongan tari asli di Karawa orbat gila akbar kita nopal di kenca ala orbat yang sebelah kanan hor ada pengelahan pagar au awas awas toko kelegatai untuk kata potar awas awas tepuk tangannya mana dong bareng askara dakem karawang awas ih bener bisa ulin di budaknya awas Ubur, luas, luas, opis neng, opis, diseledat, oh, karena nau neng, karena boy, ni luas, neng opis ya, neng opis neng, apa cak konal opis aja kau mah, cekapuk, kumaha, cekapuk, kumaha neng, kumaha neng, upuk aja, esok kembali. Anak lemasan kami di bawah. Anak bosnya malu kameranya tepok. Kau terpakai HP sedang jepit. Sedang jepit kia ngelip. Wah bodor. Neng opis. Neng opis. Aduh, itu soledad. Soledad. Kata nah, Neng. Nah, boy. Liwai. Inggris aman nyanyi deh. Nyinden. Aduh benar, kita emok nak. Aduh sini aku perlu emok. Yo dimana-mana kita diharap. Tadi kayak orang diharap. Kudu profesional kerja. Baru jangan aing kepanasan. Aku kuat, kuat berem ya awak. Buset bener-bener yang artis aing karak nepo emok koski emak yo. Kata aaah tadi itu. Yo kepanasan diharap. Dimana-mana kek. Eh cara apa neng? Eta neng, eta emok. Oh terus gitu neng. Oh iya. Job murah. Oh, ini balik anjing. Job mahal, madam. Job mahal. Oh, anu kos itu job mahal. Anu murah kos kumah neng? Anu murah mah. Ah, itu lah sama sekali anu murah langsung weh. Oh, enggak satu lah. Yeah, lagi mau hati nempowon. Kita nempowon. Kita nempowon. Iya, cepu ya. Lihat cepanganten cara mana kita di jerohela. Mbok rajin juga nangkri. Tah, iya emok job murah. Ya beda. Iya emok job murah ya. Job burur. Contoh nak. Dulur hajat. Dulur hajat. Tah. Job durur. Nundutan tawar tim dengekeun talamun job murah kieu rek nu mana war tim eta job murah aya job mahal yang dieu job mahal yang nya horang dieu job mahal eta neng pangaten neng nepo ten pangaten tong mulai ngai iya eta job mahal pahajat teh nepo pahajat palurah yang bodo anak hayang nepo job mahal ngeri aduh mana naon dieu sih bol. Ah, laguna tilil kombinasi. Tilil kombinasi. Oke. Pak Haja
Teng, olah po, Pak Hajar. Oke, Pak Hajar. Anu bager? Anu abager? Anu saya. Anu saya. Aduh. Tina lagu. Oh, siap kemana banget sih, tak? Ya, sabar langki tetempoan. Beng mah aja tak jadi... Jadi... Jarek nyawer, kadi ya, tak? Nah. Yang asa nampak di kota tua. Oh, lu jadi pocong. Masa kakak tuh apa ya kakak tuh? Aduh, so kakak tuh pasti apa? Kakak tuh, aduh tiga. None Belanda. Ayo. Pak Hajat, sebut-sebut lah poho. Boro-boro di kota tuh, kadang pernah orang jembatan lantai. Pak Hajat, Pak Hajat, anu bager, anu bager, tina lagu, bangbung heuneuh, pilih, ibu Hajat na, Allah, ibu Hajat na, ibu Hajat, ibu Hajat, tina lagu, anu bager, anu bager, tina lagu, pilih kombinasi, oke, palurah neng, palurah yang disebut, palurah, geus balik, apa nganten, nganten, anu bager, geus balik, ayak ini, wah, apa nganten udah balik sama. Tina lagu, pilih kombinasi. Pilih kombinasi. Eh, bola! Mual salah ngomong deh, ngomong deh. Nggak nasi singkat, bule. Si bule namun anggur. Ayo, musrik. Musik! Mangga kapiatur, Tina hiji tawis. Ngeca dong datang nanti bos gua. Desa dengerengan para aparat desa. Pangarsana Bapak Hajat disarungan Ibu Hajat. Dari weji-weji. Ya si enong ngondangan apa kok. Ayo Pak. Ayo. Tiri. Tiri. Diserengan panganten ee. Tuku burang-burang panganten ee. Panganten aa jeung ete. Ete deui anu bagawawawar. Ibi, beda wae sinten sohor mah belakukan geuna kuat pas. Dilil Bapak jadi serangan Ibu aja dan yang lembaga iau pulak batu maju ita maju maju mundur ita mundur mundur ae ae hei hei ah waduh buset bener menikuat ngemplan iya berlakukan iya pilih orang punong diserang anda kemlopar sedaya nombaga satu teman dari Akem langsung aja ya. Abu apa? Hey, asik asik asik. Mana tadi? Anu asana CF cina? Awak wi wi. Kayak wi. Besa. Api boga kaboko hanya moal elek ku nuti payun cangkung aku ku ayun na cangkung aku.
ageng sami ageng terang pageni sarupana dasar sabelas dua belas sarua tukang ngabohong emang aku kubu jangan ilang kahal mata seripit mandi anak kedua dua kali menang kena lelaki buahnya gara-gara gampang kepelet pula lagi dasar buahnya dua kali menang kena salaki purunyus gara-gara gampang kegoda kula laki dasar purunyus asik mana tim rekord kok diem aja tim rekord hey memori dah pinuh adalah HP yang lain dong tong merah-merahkan lah menyebut memori pinuh boga kabogo anyar anu mana ye anu mana wal ele kunu ti payun jangkung ageng nu ayeuna jangkung ageng sami ageng ageuning aralin akan sangkang di sarua ayeuna dasar sabelas dua belas sarua tukang ngabohong ageng ageng bebejang padahal mah geus rimitan anak kadua dibohongan sama urang dua kali menang kena di dawai organizer ya di dawai o akem di dawai o gara-gara gampang kepelet gula lagi aneh dasar buaya dua kali menang kena lalaki burunyut gara-gara gampang kerayu gula lagi dasar purunyuh aswe Dinda W.O. New Jajangka nunga duwe di organizer Dinda Dinda W.O. Dinda W.O. Muat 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 Makeup artist paling asik katanya tele hobi anak muda sekarang tadinya aku belum tahu apa maksud darinya itu oh iya iya besan mana dong hampir tiap malam maunya minum-minum bersama dia walaupun uang tidak punya dia usaha yang penting tele sampai keterlaluan kalau hati-hati nanti kemasukan setan paling asik katanya tele kopi anak muda sekarang tadinya aku belum tahu apa maksud darinya itu hey.
usaha yang penting teh. Yang penting teler, cerita gatur nuhun buat semua manung kegaduhan. Ya orang siapa dibuka, apa orang kalang sari can jawer. Besan can jawer apa no? Bodoh ah kudu mah. Yeah. Kedang banget. Ya kedeng atuh kan buka dah kedeng mun besan geus nyalawer karak buka kitu nah. Banyak kudu cuma ngeunaan teu make kaos teu gidang lain make kabaya dijepit ongko. Naon anu dijepit sia teh? Dada. Dada doang anu dijepit kan? Nya ieu orok aing ngasihna kumaha meureun? Oh, buset. Mun teh keureudeuh meureun. Gusti teh pan orang kalang sari nyalawer tadi. Aduh aduh hanaang. Naon sih ya? Kunaon sih? Kunaon teh kunaon? Aduh hanaang. Hayang Daang, Hareudang. Oh, Hareudang. Bener Hayang Daang. Alah urang jadi artis. Jadi artis? Juga saha artisna? Mudah-mudahan nu terkenal di daerah dieu we. Dila. Dila. Dila di Akademi Dilu. Oh, di Akademi Dilu. Geulis atuh nama teh Dila. Oh, atuh urang ngalamun nempo manehna sigan nu ngaca. Oh, manehna teh nempo di hareup manehna sigan nu ngaca. Sarua geulisna kitu. Henteu, kalangkana. Sugan teh sarua geulisna atuh. Ceritana urang Dila. Dila Erista. Heeh, sok atuh mangga teh siap-siap atuh siap-siap. Dipengker neng ya, punten. Bu Haji, punten. Kedeng. Aisyah kunaon sih? Apa yang di dia? Manpat-pat, pit-pit. Didi. Aduh. Manpat-pat, pit-pit, pat-pat, pit-pit, weh. Didinya kunaon? Nengen sudah kembawa, sudah kem. Apa tadi bareng aja ente? Ngerti hara. Apa kita ngawal mana? Astaga. Gandeng, buset. Ini katorekan. Kemana sih? Buset tuh, nges tepi. Dakem. Ayo mana wawu? Kain comprong, dakem. Ayo mana wawu? Si dakem. Asa wawasan tuh. Oh, payah. Si dakem mah, dina sengit nage nges beda. Dina ambe nage nges beda. Adik. Lain ima tamu undangan apa nih? Di ketemu undangan dah lain ieu teh ujug kurunyung aing teh nyahona naon ieu teh da mandi benerkeun wae atuh sia teh wajih padahal ya lamun hayang mastikeun ieu si dakem apa lain dina ambeuna teh emang sih bau naon-naon. Ampun teuing. Ieu mah lain dakna cukuran. Sasi. Pernah lalajo ieu YouTube. Urang pernah lalajo YouTube anu main beb ieu nya. Aisyah naon kitu? Teu hideung. Ieu dakem ieu. Dakem tuh. Oh. Buset, eta biwir. Aing mah lain biwir mah lauk lohan. Ieu. Ari mana rek naon ka dieu ujug kurunyung we datang ka dieu. Ho eta bibirna. Kuaing di teu. Kuaing di Sherlock sia kuaing. Cuma main Sherlock wae. Nya mane ongkona ge. Aing ujug dicerekan. Aing ajudan kalah ngobrol jeung batur. Nyawon artisna di rarewelan batur. Tambah tuh susu orang meni paretot. Oh sia. Apaan geus nyao artis mana teh awewe Rakita. Wayau. Ah itu galak. Eso kunaon sih? Manehna ceurik kudu milu ceurik. Tuh hidung. Maksudnya keselen, mainnya keselen ka mane. Ih ulah kitu ih goreng ih. Emang kita buktina ho. Masih. Tuh hidung boga ajudan teh pada mana lumpang tidur pas siliwir siliwirnya bau jukut. Maklum boga ajudan teh ieu sesa dina angku domba. Heeh dah hejo na mah hejo jukut sih ieu teh. Yah, ari ngaranna ajudan mah kudu selalu dekat sama yang dijaganya. Pokoknya mulai sekarang aku akan mengundurkan diri dari dunia kamu. Oh, gini mengundurkan diri? Kenapa sih? Gajina saeutik. Wah. Tuh hidang lah ngomongkan gaji dia tuh. Nyai nurut kumal poe, nutur-nutur ke mana na. Gak sih kemana wae sih? 1500. Eta gak sih kemana wae namun nuturkan akem. Jauh. Lain, you denger. Saking lobana. Kemana?
Buset ing. Kan itu kan dia mau bagus, getop. Alhamdulillah. Alhamdulillah, amin. Ya Allah didoakan kuno kolot. Urang nyahola. Naon? Manena mata kayang kaluar ti kru urang nama. Kok kurang gitu? Arek jadi ketua komunitas MC karaoke. Cerik. Piraku jadi komunitas MC karaoke. Nah. Anu rada tinggi, anu saeutik jadi Komnas HAM. Tah dengekeun ku bapak ibunya, lamun hajatan, yeuh, nangap organ sieun dibubarkeun, nangap golek sarua. Nangap ka karaoke we karaoke deui ya. Karaoke yeuh. Ieu MC na yeuh. Lain akang nganggo naon ka dieu? Geuning teu katingal, teu kesada kendaraanana. Dijemput ke mana nak? Oh. Ya, saya mau kanya mau ngobrol. Naon? Ya, mana mam? Mobil lah kayak 14. Mobil 14? Enggak mangung otok-otok. Mobil. Hidungnya mau mobilan. Kolotok-kolotoknya. Aduh, aku sehat aku. Alhamdulillah, sehat. Alhamdulillah. Cenah imah bejana sakieu. Oh, banjir. Kurang banjir mana orang ngabantuan. Aing ngundukan diri. Si banjir mana sakieu. Oh, sakieu. Tapi jeung salaki masih kene akur meureun. Nggih, yeah, geus awuh. Kurang apa pegatan geus lagi ya. Oh. Artinya ho. Geuning kurang kalaknya ho. Tuh bang salaki model kos kitu. Ih, kok emang mana geus pepegatan akap. Buset, dipiceun kurang tuh bang salaki geus awuh pepelemna. Ayau. Sianggeus pepegatan mah ku aing diseka. Lain eta uh pepelemna labatan lo keting ngeningan. Geus bang salaki awuh araheun. Oh, geus mah ge urang kawin jeung manehna. Lah, tuh bang manggihan mena ge sesa kuludug. Oh, sia. Ari kan cek beja mah cek batur ieu. Oh, cuy, aku mah senang kawin jeung si eta. Borok bengkak. Borok bengkak ieu mah teh. Boro-boro. Ya, boro-boro asa borok bengkak mah nyamar cageun-cageun. Iya, bahasa dolnya tuh borok bengkak. Oh. Emang lu. Oh, sorana. Wah, karak cageur oge. Ampun teuing. Ha, jadi selama ini teh aku memendam rasa geuleuk. Sedih. Musik sedih. Aku marek ceurik bere musik sedih supaya terbawa suasana. Akam. Tega urang ada ngin lagi fokus kieu mah. Ah, isa ngomong naon sih? Lur teuing. Kadang-kadang. Lamun sedih, lamun sini teh kaluarkeun air mata kamu. Supaya batur teh karunyaan ye kepake kita tahan ampun ting saya sama nggak terus takut segitu lain ada orang nggak denge cirik manehan aja kene oh sendiri akam memang yang telah kau rasakan selama ini naon akam. Ya, cerik sia kos nini aing ki. Nyonyo di baju leh. Bau jengkol. Emang kitu aya leuleuhan. Aing sia kunaon dewe no. Piraku sedih make piriwit. Oh, ini tuh nak sia teh sedih make piriwit aing mah. Oh, karak apa? Sedih. Eta ninggakeun age mani Gusti mani teu ngomong-ngomong acan ka urang. Dimari sedih atuh mani sedih. Pan supaya jadi ke film ieu teh suara hati banci istri suara hati anu di Indonesia ngapain eta kunaon maksudna eta hareup paheureup suara hati istri bukan banci apa manehna sih lamun teu kitu suara hati bencong. Suara hati istri mungkin di film kan namun cenah alus caritana cik coba caritana tapi lumayan jadi nama lumayan mana ya coy ade ulah kos ki maing ya aing kok cocok sae benar sedihnya saya caritana curi kuaya di layanan lamun mana cerik teh ulangi. Waduh, bahasana main agak ketemu ae sok cecet. Bar. Nah, sok ayo layanan. Andin.
Mas Al. Mas Al. Aku sebenarnya tidak minta kabarmu. Mas Al. Mas Al, apa Andin? Apa Mas Al? Andin. Papa. Mas Al. Rena mau sekolah. Rena mau sekolah. Anterin Kiki. Rena. Iya. Tolong anterin. Si Rena setruk. Rena anterin. Atau tak kita toing. Apaan ogoan? Si Rena mang tekos gitu banget tante. Mawa contohkan. Omo sian ngomling Rena. Rena bilang gitu. He emang kunaon gitu nepikeun ka pepegatan karak apal akem. Nya salah kira ada burung atuh angan tos hajatan ujug-ujug ngaleungit wae pada nyohon urang kiihna nangtung. Oh iya. Ganti ganti. Emang emang ieu kajadian. Si ujug arek ngadat wae. Sumangan ge gregep wae ih. Maksudnya kumaha. Eta gedeng-gedeng coba klarifikasi. Kenapa hajatan ah urang teh nya? Heeh. Nikah jeung manen kan bobogohan genep taun nikah jeung manen ngan sapoe. Biasa dipapak. Gusti biasa dipapak pangan. Iya VIP. Gusti VIP. 7 poe 7 penting. Ah pokona mah eta mah urusan CO2 we eta mah. Harita keur hajat teh. Harita keur hajat teh. Terus isukanana? Isukanana urang geusan. Oh, geuning. Geus aya nangap aroke. Lain urusan. Lain urusan. Masalah manehanana. Nepikeun ka dipegatkeun. Gara-gara tanyahon urang kiihna nangtung, A. Ditangkal cau. Lah teh hajatna ka tungaranna kacapean, kepodosan urang cerek ieu bari nangtung. Eta ka dieu ka handap itu. Nya henteu nya biasa we da urang mah awewe kos kieu mah loba daging leuwih. Aing kakarak ieu. Kakarak ieu. Ya. Sia daek teu neruskeun nana. Keinginan nangtung. Dua poe we, dua poe gitu. Terus ke dua poe. Jangan memalukan aku. Kenapa Mas Al? Aku era sama yang lain. Cina tidak ditukan tian. Ya, ada bahasa itu dicampur-campur. Nyapa orang mau orang karawan semua kan terus. Ya, aku era. Ngomongkan salaki mah nyari hati ah orang. Nyeri hati orang bobogan jeung maehna genep taun mani teh ditoel-toel acan. Astagfirullah. Nikah ngarakan ge urang mani geus berbersih. Tega gitu caranya masalah kini dirinya. Nyaho mantak naon atuh nya? Nyaho arek diserahkeun mah aing keur bobogan perkosa we. Tega urang gitu manolak manehna arek diperkosa ku tiluan ge da urang embung. Oh, geuning. Hanya embung teh sieun. Embung lain sieun urang mah da tebang tiluan mah kagok untuk tujuan. Asa mah bogok ieu. Kok hidung. Pandiri, mana lo buat maksudnya tapi Aina nggak bisa move on tuh. Move on dong, sekarang udah dapat gantinya. Kok ada? Nah ya. Pengusaha. Pengusaha di Arab. Tuh, pengusaha di Arab. Sing sabar jadi lama. Maingan kamari ayang ngebel. Kabogo didinya kerbutuh lauk lele. Tapi anakna tuh. Di Bali tuh kamari. Kalau di kabogona telepon ka urang. Lamun boga lauk lele anakna dibeli hijina 50.000. Oh nya di urang ge aya loba. Ko mane boga? Oh nya lauk lele mah sabreg-abreg. Oh, anak lele. Heeh. Aya sabaraha? Nya aya 2 kintal mah. Oh jadi. Jadi kain dibeli hiji 50.000. Hijina 50.000 yang penting anakna kene. Sagede kieu ge kajeun. Sagede kieu kajeun. Aya. Bener boga loba. Loba. Kumisan teh. Nya kumisan. Oh geus kolot. Geus kolot. Anakna lauk lele, anakna sagede kieu dibeli hijina 50.000. Heuh, sagede kieu. Heeh. Leutik, leutik. Heuh, aya 2 kintal. Kumisan teu? Oh, nya kumisan. Berarti kolot. Kolot lelena dan kumisan. Tanyakeun si Anton. Bogok anjing gua. Cetak kesel wae. Eta mah ambek wae. Gela gela gela. Ya, Bapak siap bugegelo begitu. Ampun ting aing mah. Tapi sekarang memang udah ngerasa senang lah gitu ya. Ya lebih baik, Mbak. Ya kalau lagi masalah lele iho. Banyak. Cek aing eta lele leutik teh. Leutik anakna, anakna geus. Heeh. Hijina 50 dibeli. Ubah sakintal. Kumisan teu. Kumisan. Berarti kolot. Kok emang lele apa lele mah lo kapikeun kumisan, Jang? Ya, yang penting aing meuli anakna. Asa ulah kumisan. Nah, neta. Hayam-hayam naon?
Moal salah sih ya. Kan sore ngah ayam malu. Geus bukan mangke masalah lele ge ditembuskeun deui ku saya kakak bogo ente lah. Oh, nya ulah ente nya. Orang Arab soalnya sih ieu hayangeun. Nah, atuh lele mah kabeh gaya kumisan jang di mana-mana ge. Akam mah aya lelean teu. Tah eta mah ulah. Eueuh kumisan lele ente mah. Lele akam mah kumisan. Oh iya, gundul. Oh, kau nak ajur aja mama wae pamajikan ke mana-mana teh? Coba aja. Oh, dakem loper. Sarua hejo nama. Kos tembok. Nyatong di perong wae batu eraun. Cing akem datang ke dia, akem teh ditunggu kado spesial untuk Neng Empit. Katanya, gitu. Bisa nggak nyanyi persembahan untuk Neng Empit. Buset, ngaranna artis mah nyanyi lagu nona ge bisa ditawaranna ka ditu. Dijajal. Hayang ada ge heula ngahaleang. Coba. Eta suara bangkong lain. Lain bangkong hidung dehem. Dehemna geuning beda. Si Akem dehem. Di mana-mana ge lamun cekasarna dehem penyanyi mah. Gitu. Eta mah murah 250. Oh, murah. Terus lamun dehem Akem DM aku mah kan di dia 4 juta. Coba kus kumaha. Siapa alasan? Nah, ulah ngerakin DM teh. Jangan sama DM lah neta. Coba yang ada yang hela cing. Coba ya. Nadanya minta di C. Oh di C. Terus ke F. Terus CF. Ya bures. Semuanya boleh diputar ya. Oh naon diputar? Ah, rasaan aing sidang kamu dicekek ku aing ya. Lain diputar. Anu ieu teh kos artis-artis ah. Masih mau diputar. Oh, itu. Oh, sugan teh mau diputar. Jole. Sugan malah. Jadi ngomong ngomong aja. Sudah ya KMK diem ya. Naon KMK? Komunitas musik MC karaoke. Ulah KMK nya. Biar aja jeung KBK. Naon sih KBK? Komunitas bencong karaoke. Bisa. Udah siap ketua anak merenan. Ayo jeng. Amin. Ayo bagikeun ka nyanyi teh hidang umpak eta ngaranna. Nyepil aku meni takut heula. Nya urang makan bululu. Kunaon sih ye? Si eta mah ada kadatan wae. Geus tong ara wae. Angkana bintang tamu ka digobog-gobog. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Rasana jelema deui kuyak kayak geus. Geus bisi setruk deui geus jang. Ya, saya nyanyi ka ditu ka hareup. Mun aing di tukang di dieu, eta gelung sia geus ya. Gelung sia hirup kitu. Nyalon-nyalon. Pake deuleuk geus sia ya, gelungna sia. Lamun saya tanya nyanyi kita. Umbul hayam. Mantau atuh. Lamun boga sorak ieu ku aing moal waka dibere cai ti Isti Amil ku aing. Ya urang mah lamun boga pamajikan model kieu ku aing dipanggulikeun parabotan. Waduh, organ. Oh, mahal deui. Gitar. Us, bisa ba. Gedang. Itu bisa aculi. Parabot naon? Sapedah dengan sirup. Kira-kira. Sekalian toge. Gusambah Gusti Agung ya Allah ya Robi Tong luhur Tong luhur teuing ya lamun ieu disingsakeun ke kos gelung sia Kunaon eta Sakunaon sih aing gula diluhurkeun eta teh BM
rumah tangga di bawah. Obat eta sawara lalaki kos banci. Yo astaga, ulah curhat. Saya mau ngomongkan diri sorang. Apa di teman ini? Nggak mau mahi-mahi. Anu pahala. Siapa yang pernah datang ke rumah? Neng Empit. Neng Empit. Pipit teh pipit nyewa aing ada ngenes ya. Meni neng neng lapi dua. Teh hidang datang disingkat. Meni pi dua at. Nya pipit kan. Nya heuh pipit ti pina ku neng pi dua at. Sakua malah mun teu ka UA. Siapa namanya? Pi dua at. Duh rasana aya anu digujubarkeun ku aing ye. Karek nepi mana teh pokok. Bodo teuing. Ulaso sulai dapur ngap de napas buatan oksigen mana pinau sih gen dodoja. Hidang orang dicebokan. Lain masalah eta pasti dakam goyang. Aing aya nu aneh. Tuh si eta ge menin pe kokos kieu teu rewasen. Sorana leutik ka di banjur abeh lemes. Di sembor we. Atuh gede. Ampun. Teu hidang aing penyanyi ieu tiluan lamun joget. Ih biasa aja da. Henteu gandeng pasti dakam joget eta. Kolonang gumbang gombreng gum. Si eta ya naonan sih? Gugu copot double tipna. Lanjut bro. Mangga yang punya hajat. Tapi pilih cido. Oh,
tak kasihan Durian Kusaga tapi ku Asya Kula pasya hoyong lagu naon deui
Ayo terakhir akam sakedap deui da asar. Asar tabu sabaraha di dieu? Setengah genep, genep. Aisyah emang asar digambenkeun jeung magrib. Goblikeun aku asar digambenkeun. Neng bejakeun ka Mang Hiros ya. Mang Muhideung cenah ka mayakam. Kieu. Burut. Hormat. Hormat. Aya mangga salam ka deui kam. Mangga. Menate araya wa gera-gera kene pipit diserengan mama pipit diserengan bapak pipit denu bangku meni pipit kabeh ganti ku belekuk diserengan ku orang wanajaya denu bangku di maja ja
kayak telet. Kopi anak muda sekarang, artinya aku belum tahu apa maksud dari nyai itu. Hoi, hoi, nyai mana? Hampir tiap halamannya ingin bersama dia, walaupun orang tidak nyatu. Usahanya nanti terima kasih Teh Yeni. Orang mabuk memabukkan mereka minuman. Terima kasih, ya. Hatur nuhun undangan. Semoga sehat selalu. Amin. Kemanapun Anda berada, amin. Doaku amin, selalu amin. Menyertaimu. Amin. Alhamdulillah. Ya, selamat melanjutkan kerjaan di tempat yang lain. Hati-hati di perjalanan. Mohon maaf untuk sementara waktu kita break dulu beberapa saat karena azan asar akan segera berkumandang. Hatur nuhun.